Segera datang COD HP teh ngomong mereka ayeuna tapi wae teh dah. Karares geus sareuk-seuk ngomong HP gitu ah. Kita aya paket kita tadi aing teh euy kukurilingannya. Lieur neangan ieu hiji deui aranna mah itu Abah Debleng tapi nyaho saha itu aran asli namanya. Tang teangan yeuh ah. Kemana Jang? Teh Kang aya paket atas nama Abah Debleng. Paling mana bumi na Kangnya? Deh nyata mah Abah, Abah Debleng masuk ka dieu. Tadi di dieu. Ieu teh aya paket bah. Datang na ka dewek atuh. Kumaha nya? Oh iya ka dieu keun nyaho. Iya bah. Eh kurang tempo. Abah teh pesen HP teh. Tuh kuningnya tuh bungkus nama HP teh. Dibalik atuh muka teh bah. HP naon di ngaranan euy. Eta tah. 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 Buka dulu aing mah. Make riben kira nu minang gede 40 min sugan. Wow. Ada. Ayo HP waduk kieu. Aduh, aing itu bener itu pesen pan halus datang ke pat. Gua naon dibebeutkeun bah. Pan eueuh teh lain. Butuh-butuh waduk maneh teh pan itu tuh. Waduk itu mah anas nu aing geus dijual HP teh. Datang kitu patut dah. Aing mau pesen-pesen di ka maneh ke mah. Nya aing teh apa? Pokona mah aing hayang ganti lah. Teu nyaho teu naon, hayang eueuh deui aing mah. Rugi aing duit geus kaluar ieu datang kieu. Oh, enggak satu ke digantiannya ke uingnya. Oh, nah. Heeh, orang raya eta Oh, nu bejalannya. cik, cik, Heeh. cik. Nah, nih gantian beli HP 50.000 ieu. Ah. Waduh. 50.000 ku aing bare rongsokan deui ah. Yo, digantian aing nama. Sok sok. Buat teh. Cik hayangnya buka. Tah, ieu mah halus kapake ku dewek. Nah, kamari mah goreng patut ieu mah halus tuh dikan Androidnya. Eh, syukur bah lah ari kapake mah nya. Oh, nuhunnya. Heeh. Ada dewek moal muruhan si lain. Kajeun heeh. Oh, nah mek balik. Heeh, hayu nya. Lah. Oh, nah. Yuk. Ah, jelema teh gelo suganan. HP nu kamari-kamari kan wae ku aing dikirim teh. Udah 250 yang HP halus sugan gelo ah. Aduh, asa bingung kieu pikiran euy. Teu boga duit, paket bayareun. Duit teu gableg aduh. Nginjem kitu ka Abah Debleng euy. Abah Debleng ngabogaeun kitu duit nya. Berak per 10.000 lah nginjem nama. Wah, nyaho ah, acakan ah. Di mana, Bos? Biasa bah, ah, kuloyang koloyong we kieu ayo budak ngora mah. Pagawean eueuh, duit teu boga. Sarua wae urang itu Heuh. boga lah. Maksud ka dieu uing rek nginjem duit ka Abah 10.000 mah ieu teh. Keur mayar paket aing teu boga duit euy. Duit di mana lah? Banyak tulungan bah atuh lah, 10.000 mah aing teu boga pisan duit ya keur mayar paket era duh. Lain teh hayang nulungan euy, da teu boga urang teh. Ayeuna mah mending kieu bae. Aya bos muda bejana. Loba duit, aing minjem ka dinya. Oh bener bah nya, si Sota nya. Oh, oh. Ya, urang nginjem yuk ah. Ayo. Jadi bos pan ayeuna mah. Ayo ah. Bejana cuk batur mah. Oh, ayo ah, cang ini tah. Ye, heula bah. Ari ieu mah si Sota teh bah mana pan pindah ayeuna mah nya. Oh, nyaho ka urang teh pan heula. Itu ya budak. Urang nanyakeun nya. Ayo ah, tanyakeun heula. Jang, bari tumaros dah. Amang, bumina si Sota palih mana nya? Ye, eta ah tah, bumina palih eta. Laras Jang eta bumina. Nya muhun ah. Eta cenah bah, ayo ah. Ayo. Ayo. Assalamualaikum. Ta, Sota. Ye, geuning aya tamu euy, saha nya? Jeh, geuning balad. Aya Abah jeung si Acep. Sok ka dieu ngopi heula, Acep, ah. Yuk, Bah. Asal leuwas, Bah. Cep, aya naon ieu, rek keperluan naon, Cep? Euy, tah sasarina ka dieu. Gagah ayeuna mah duh. Si laing tak. Geus diri ben geus nanaon poho we ka balad mah nya, Bah. Oh, pokokna. Aing aing nala. Nimukeun sakitu nama. Oh, nimukeun gitu nama. Urang nalangsa duanya. Ti nol mah jeung urang heuh. Ai ayeuna mah aduh aing si sata teu nyangka sata sata. Ayeuna mah geus teu inget-inget, geus jadi bos mah beda euy. Oh, Bah, geus teu inget-inget duh. Coba urang haus kali teh piraku euweuh kopi mah di bosnya. Urang eta. Jeh, heueuh poho nya, aduh. Jeh, Jang. Cana ka dieu cai aya tamu ah. Iya. Jeh, nuhun Jang, ieu tos dipangtakeun cai. Sok ayeuna mending ngopi, Kang. Cep, Bah, ngopi ayeuna mah sok ah. Ye, nuhun tak. Ayo, Bah, ngopi ah. Ayo ditampi nya. Ditampi nya tak. Jeh, ieu teh meni asal luas kieu. Aya perlu naon, Bah, Cep? Ye, urang teh kieu maksudna mah Abahnya. Kieu tak ieu teh urang teh boga duit sebenarnya mah euy, urang teh nalangsa nya, Bah. Sugan we di obos mah aya meureun cepek-cepek we nya, Bah. Aya euweuh cepek, Bos. Urang minjem lah. Boga paket bayareun Abah sarua nya, Bah. Sarua urang motor setoraneun geura. Tuh, komo Abah leuwih gedekeun bae lah cepek ge. Cepek kuduaan ge urang mata. Nya, Bah, bener lin. Oh, bener. Jadi kieu nya. Masalah duit mah loba, tenang, banyak di dieu mah nya. Kan ieu teh kieu wayahna kudu dileuwihan kena nya, nebusna wayahna pisan nya, lakuan duit panas itu duitna teh. Keun bae lah tak. Duit panas oge butuh ayeuna mah. Keun bae lin. Bae lah, aing nu penting paket bayareun. Oh, aya sanggup mah heuh, tenang lah. Nuhun ta ieu ditarima ku Abah. Teh, urang teh boga hutang si sota. Alah, heueuh nya asa kaingetan euy. Heuh. Mangkaning teu boga duit teh ka euy. Sarua aing ge, Bah, ieu teh. Kumaha tuh? Heh, ayeuna mah urang ieu we nya. Urang pura-pura hayu. Kumaha? Abah boga jurus. Boga lah. Tah, engke geus kitu. Urang lakonan nya. Ah, nek nagih ka balad ah. Bongan buta boga hutang ka aing ah. Sugan mayar lah. Bah, tuh dul si sota geus ka dieu. Alah, heueuh. Kumaha tuh urang? Kade jurus nu tadi ku aing dicaritakeun gawean urangnya. Siap, siap. Kabur si sotana sugan lah. Siap, siap, siap. Ye, jadi kieu ieu teh. Bah, Cep nya. Pan boga hutang ieu ka aing nya. Wayahna bayar heula lah. Ye, heuh tak. Can boga duit dewek teh nya. Kumaha? Bah, geus boga, Bah. Boro-boro aing teu boga nya. Oh, heula atuh tah lah kedeung deui lah. Ye, nya wayahna atuh nya. Uing butuh pisan lah. Bere waktu atuh tak 2 poe deui mah. Tah urang teu boga nya, Bah. Oh. Kuke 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 wae ah. Wayahna bayar heula lah. Bah, si sota mah jurus nu tadi we. Keun ku aing sareupan sarsiana. Ke heula, Bah, Bah. Ye, ke heula alon. Cing heula aing rek hudang. Alah, alah. Ti iraha mimitina Abah boga ilmu kitu nya euy. Asa salarieun euy. Saacap nepi ka ngajungkal kitu. Geus bah lah lunas wae lah. Bah, sata kabur sieunan ku urang. Adenya. Ade, aduh. Botong teh segede euy ah. Olahraga heula ah, fitness ah. Sugan aya peningkatan saeutik. Tah, iya iya sugan gitu nya jeung pake olahraga heula aya saeutik keun malah. Aing euy oge euy nya. Ieu ah. Ah kitu balik we ah bisi aya nu bogana ah dicarekan ah balik we ah. Sekian dan terima kasih bersama saya Bahan Debleng. Dan saya Cep Ubrus. Dan saya Jang Bontot. Dan saya Mang Sota, semoga kalian terhibur.